Hirup teh ibarat kayu ngagugulung di leuwih. Kadang ngapung dina ombak, kadang kampas kana batu. Dina jalan nu panjang bakal manggih waktu nu sedih. Tapi ulah sujud kulara. Kahirupan urang kudu wani. Kudu tegar seperti batu anu teu lebur ku hujan. Lamun lalakon nyeri datang, ingetkeun yen unggal tangis aya tungtungna. Sarua jeung sang surya nu sok datang sanggeus hujan. Dina tangis, cinta nu paling jero bakal karasa. Seperti budak anu kalingetan inum bambu. Tapi tetep kudu naruskeun hirup kalayan asih nu ditinggalkeun.